Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Oh, Damang. Pangestu ya Ibar Pangrua, Mas Salira sehat? Alhamdulillah, sehat. Kumaha? Kumaha naon itu ya? Kanagana cenah, Mbak. Ah, iya mah. Naon kukur tibang ya. Sakalieun ieu we bubuhanna keur corona ieu mah. Oh, eta naon make di masker ieu teh? Rupan jaman corona mah gini anjuran pemerintah teh kudu di korok, kudu di masker cenah, Pak. Mantak sanajan kitu abdi mah ieu celana ge ngagawe masker, Pak, celana ge. Oh, sabar ada nas, Pak. Pangas danas teh anu 20 aya, anu 15.000 aya, anu 10 aya. Anu gratis oge pamihoyong mah aya, Pak. Oh, gitu. Anu gratis aya gitu. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Pak, kang ngolan naung ieu teh. Khasiatna, Pak? Khasiatna teh anu atos mah, nu kagungan panyawat kolesterol, Pak. Mohon. Ieu mah amisna amis alami gitu. Biasa ngilangkeun kolesterol mah gitu lah. Kurang tenar daripada berobat Pak nu tebih mah kudana saya di lekeunan gitu. Mohon. Dulu si bapak itu ya tamu ya. Mohon si bapak tiga nasoli garuk penyawat kolesterol, Pak. Oh. Alhamdulillah sa mamam danas saya itu abi. Mohon. Mohon gratis lagi tadi gitu. Saya opat teh, Pak. Alhamdulillah. Mohon. Ya malu sami lumayan we, Pak. Tapi kata bisa berapa ya ngewangi itu? Nah, non stop, Pak. Oh, non stop. Tapi bisa berapa ya, Nek? Akhirnya mau terlepas mata bu. Salapan langkung, Pak. Wah, 12 langkung ya? Oh, ayo salapan langkung mah nanya 12 jam 12 ya, Pak. Langkung mah langkung bisa berapa gitu. Mohon. Mau pilih gitu bapak-bapak, ibu-ibu di mana di sebelah sisi dulunya. Mohon. Kagungan panyawat kolesterol. Sampai di cobian kudana spa rutin lah. Sami ngontek 3 kali gitu. Insya Allah. Izin Allah Subhanahu wa taala, Pak. Pangnon, panyawat insyaallah bakal damang gitu tah. Oh, jadi kolesterol hungkul eta nya. Kamu di barengan ku doa gitu tah urang gitu. Mohon, Pak. Punten abdi sanes di sana ya, Pak. Oh, mohon. Oh, mohon mangga atuh nya. Ayo, mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam atuh nya, Pak.